Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Al-mukarramun, para ulama, para kiai, para ajnah, wabil khusus sayyidina al-mukarram sesepuh di masjid Ramadan Pribados, mudah-mudahan Allah dimuliakan bersama pun hati sana pengajian asep Ramadan Pribados sekali bojo, mudah-mudahan Allah dimuliakan. Aparatur pemerintahan di atasan dugi ke bawahan anu rawuh hadir, wabil khusus ke sana Bapak Kepala Desa Ramadan Pribados, mudah-mudahan Allah dimuliakan. Hadirin wal hadirat, dah biasa bu acara ki masuk ayat 2. Ayah hadirin, ayah hadirat, pami hadirin mah hadirin dilebet pak tunonong tina janela masjid eta mah hadirin, hadirna di jero. Pami hadirat mah hadirna out di luar. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mudah-mudahan kempelang urang ieu sing kalebetkeun naon anu disangemkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Muslim. Saur Rasulullah ibu, aya ibu-ibu. Saur Rasulullah ibu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atuh da biasana tos inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eta mah sapertos dirorompok Pak, aya nu pupus. DKM nu biasa ngumumkeun teh aya wagelan. Akhirna aya jamaah lah anu inisiatif ngumumkeun. Maklum teu biasa pangitanan grogi Bu, pastina speaker teh kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Parantos muli ka rahmatullahi wabarakatuh. Biasana tas warahmatullahi mah sambil we sareng urang Sukamantri terus innalillahi teh wa inna ilaihi raji'un. Saur Rasulullah, innalillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyarah. Sesungguhnya Allah itu mempunyai MUI, malaikat tukang ungkag ingki. Mun sapertos MUI diurang Majelis Ulama Indonesia, eta teh istina mah manusia tukang ungkag ingki. Aya pangaosan di mana ngingki, aya pangaosan di mana. Sesungguhnya Allah itu punya malaikat sayyarah yang tugasnya mencari majlis zikir, mencari majlis ilmu. Di mana ada majlis zikir, ada majlis ilmu, malaikat sayyarah ini hinggap di tengah-tengah mereka, kata Nabi, sambil memohon kepada Allah agar dosa orang yang berada di tempat itu Allah ampuni sebelum bubar. Jantan wengi ieu ibu bapak, malaikat nuju ngaduakeun urang sadayana, mudah-mudahan dosa-dosa urang dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Aya sahabat nu naros, ya Rasul punten aya kasus naon man? Aya jalmi hadir di pangaosan tapi sanes ngaos. Naon atuh? Eta ngadon kulem. Hari nu kitu didoakeun ku malaikat. Saur Rasulullah, yang tidur di pengajian pun tetap didoakan oleh malaikat. Bisa kompet daun ke. Ini kabar gembira sebenarnya bagi Anda yang suka tidur ketika pengajian. Ternyata masih tetap didoakan ku malaikat. Kan ari niat ibu mina bade ngaos laras Bu. Innamal a'malu diniat, niatna bade ngaos dicatat ngaos, cenah di pangaosan tunu eta mah takdir. Dan sareng abdi mah santai we lah, bade ngupingkeun hatur nuhun, bade kulem mangga, bade dugi kaberes hatur nuhun, bade muli ti payun mangga. Saya itu bukan tipikal orang yang takut ditinggalkan mustami. Kan sok aya mubalik disieun ditinggalkeun jamaah, akhirna nyingsieunan jamaah. Dosa anu pangaosan mah dihapunten ku Allah. Kamanakeun dosana dibikeun kanu balik ti heula. Tah eta mah mubalik anu sieun ditinggalkeun mustami.
Sareng abdi mah santai we lah. Hadirin rahimakumullah. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari diceritakan, ini bisa dibaca di Sahih Bukhari juz ketiga, ada bab wa ummahatukumul lati arda'nakum. Suatu malam Sayyidina Abbas bin Abdul Muthalib, paman baginda Nabi, kulem. Dina kulemna nyimpen papanak sareng rakana si Abu Lahab. Wias ka Abu Lahab nyebat si ya kada saurna di Ciamis mah kantenan daerah Panjalu sekitarna daerah yang mewarisi tradisi dan kebudayaan Sunda. Bahasana wae lemes, tong bujeng-bujeng kawargi, tong bujeng-bujeng ka pamarentah, tong bujeng-bujeng ka kiai, ka penjajah we anu kafir nyebutna teh walana. Jadi saking solehna, saking sopana urang Panyalu dan sekitarnya mah ka penjajah ge nyebut walana. Kan kasih Abu Lahab menyebut nyimpen pepenak sareng si Abu Lahab. Terjadi dialog. Saur Sayyidina Abbas, Kang Ab, kumaha di alam barzakh teh enjoy. Lah boro-boro enjoy Bas, akang teh disiksa unggal poe. Saur Sayyidina Abbas, pantas we akang mah disiksa unggal poe oge. Da ketika di dunia kicupna beda. Batur mah iman ka Allah sareng ka Rasulna, kan akang mangadon kufur. Batur mah membela agama Islam, akang mah jadi musuh paheulana, pantas ku Allah disiksa oge. Si Abu Lahab protes. Ke heula Bas, meskipun Allah menyiksaku setiap saat, tapi setiap hari Senin Allah memberikan aku seteguk air. Dari tegukan air itu siksaan di hari Senin terasa ringan bagiku. Ruas Sayyidina Abbas, cucu ngak seperti si Abu Lahab, anu tabat siada Abi Lahab, ku Allah diberi diskon, diberi kemurahan siksa saminggu sekali setiap dinten Senin. Orang suka mantri wae nu saroleh diskon teh sabulan sakali. Pas tanggal 8 bulan 8, tanggal 8 bulan 8, sok aya gratis ongkir tina Shopee gini. Iya masih Abu Lahab diskona samingon sakali. Sayyidina Abbas ruas, amal apa yang pernah kau lakukan dulu sehingga Allah memberikan kemurahan berupa keringanan siksa di hari Senin? Cek si Abu Lahab, dulu ketika adik kita Aminah di masa persalinan ibunda Sayyidina Muhammad, aku menyuruh Suwaibah itu budak atau hamba sahaya dari si Abu Lahab ini yang nanti sempat menyusui Sayyidina Muhammad selama 2 minggu. Sebelum Sayyidina Muhammad disusui oleh Halimah As-Sa'diyah, beliau disusui dulu oleh Suwaibah ini. Kata Abu Lahab, Suwaibah, adikku di masa persalinan, tolong kau berangkat ke rumahnya, bantu dia, bantuan gegero, nyuci, antur ke puskesmas, itulah maknanya. Berangkat Suwaibah ini ke rumah Siti Aminah. Singkat cerita, Siti Aminah melahirkan Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suwaibah ini pulang lagi, laporan kepada Abu Lahab, selamat tuan, adik tuan Aminah telah melahirkan dengan selamat seorang bayi laki-laki yang diberi nama Muhammad. Cuk si Abu Lahab, aku gembira tiada terkira mendengar adikku melahirkan bayi laki-laki. Saking gembiranya aku kasih bonus si Suwaibah ini. Suwaibah, mulai detik ini kau adalah manusia merdeka. Kemerdekaanmu aku berikan sebagai imbalan atas kabar gembira yang kau bawa tentang kelahiran keponakanku Muhammad. Hanya itu Bas yang pernah aku lakukan. Makanya kata Imam An-Nawawi di dalam syarah Sahih Muslim Al-Hajjaj, Abu Lahab saja yang tidak beriman, Abu Lahab saja yang menjadi musuh utama perjuangan Nabi, sempat bergembira atas kelahiran beliau. Allah ringankan siksaannya di alam barzakh setiap hari Senin. Apatah lagi kita kaum muslimin yang mengimani bahwa beliau adalah nabi dan rasul terakhir,
komo deui urang anu satiap dinten nyuhungkeun ka Allah agar kelak di yaumul kiamah baginda Nabi berkenan mengakui kita sebagai umatnya, bergembira atas kelahiran beliau. Saya yakin, kata Imam An-Nawawi, pahala yang akan Allah berikan kepada kita akan jauh lebih besar daripada apa yang diberikan kepada si Abu Lahab ini. Nemawi mudah-mudahan pengorbanan ibu bapak hadirin sadayana dina acara perayaan Maulid Nabi anu didorong kawis kabingan wireh dina sasih Rabiul Awal ieu Sayyiduna Muhammad dibabarkeun ka alam dunia. Mudah-mudahan sing digotosan kudu langkung-langkung dicatat sebagai amal kasayan. Wabil khusus mudah-mudahan acara kegiatan urang ieu sing janten wasilah sing janten sabab jaga di poe kiamah baginda Nabi kersa ngangkeun urang sebagai umatna. Amin. Cekap sakitu dalil muludan bisi pajarkan muludan teh eueuh ti dituna. Hiji deui lah nya Pak. Dalam hadis riwayat Imam Muslim, suila an saumi yaumil itsnain. Nabi ditaros kunaon sok saum dinten kan kuningalah ibu bapak sadaya Rasulullah mah rutin saum Senin Kemis. Sami we sapertos urang dieu kan tara kaliwat Senin Kemis namanya. Alhamdulillah. Ari puasana da kumaha kepala desana eta. Nabi ditanya, "Ya Rasul, kenapa Anda berpuasa setiap hari Senin?" Nabi dengan tegas menjawab, "Fihi yauma wulidtu." Karena hari Senin adalah hari aku dilahirkan. Jantan baginda Nabi ge mi emut dinten dibabarkeun mantenanana buktosna ku saum setiap dinten Senin. Makanya kata Imam As-Suyuti, hadis ini adalah hadis yang paling jelas bahwa Nabi sendiri yang memperingati kelahiran beliau yaitu dengan berpuasa setiap hari Senin. Bereslah sagitunya komiting lah dalil muludan mah bilih aya nu nyebatkeun muludan teh teu aya ti dituna wartoskeun we si eta anu acan kaditu. Lain teh aya dalilna tapi can apaleun dalilna. Hadirin rahimakumullah, saya mau tanya dulu ibu-ibu lah. Bu, nama lempeng belah dia mah. Bu, cinta ka Rasulullah? Kenal ka Rasulullah? Terus cintaku kumaha lamun tak kenal? Dasar marurang kalimat tak kenal maka ibu cinta ka Rasulullah? Nya cinta. Ibu kenal ka Rasulullah? Nya itu. Terus rek cintaku kumaha lamun tak kenal? Nah, kesempatan peringatan Maulid Nabi kita gunakan untuk mengenal Sayyidina Muhammad secara lebih dekat. Kenapa? Supados urang lahir rasa cinta kadorong kange ni contoh anjeunana. Laras teh Bu, da pami urang mencintai seseorang, ngefans lah urang teh. Jadi fans berat seseorang, pasti ku urang teh diperhatikeunana si eta teh naon karesepna, kebiasaan anak kumaha. Sapertos ibu-ibu misalkan ngefans ka Lesti Kejora. Ibu keur viral gini. Kan ku ibu teh dicontoh kumaha Lesti Kejora teh nya bareng ngop ibu teh ngahaja dieu-dieu ngajiga Lesti Kejora. Nah, saya ingin cek dulu ibu-ibu paling dia lah. Bu, ari tuangan ka saneng Rasul naon? Korma. Biasana katuangan ka resep Rasul teh padahal teu aya hadis menyebutkan Nabi resep korma. Hadis-hadis tentang korma mah Pak, nih saya sampaikan. Ada 16 hadis tentang korma, sadayana bersifat informasi. Hiji wangkid Nabi nuang korma ieu. Hiji wengi Nabi nuang olahan korma ieu. Hiji wengi Nabi nuang korma ieu sareng saterasna. Gak ada. Kenapa? Korma itu bukan makanan kesukaan, tapi makanan pokok. Sapertos urang kana sangu lain resep. Makanan pokok. Kami ibu ditaros gitu. Makanan kesukaan nasi. Urang diseureurikeun. Eta mah makanan. Ternyata Pak,
makanan yang paling disukai Nabi diriwayatkan oleh Bukhari. Bab Bukhari itu dalam satu kitabnya khusus ada babud duba. Bukhari, Muslim, Tirmidzi, Abu Dawud sepakat mereka meriwayatkan makanan yang ahabba paling dipika cintaku Nabi teh ad-duba walu. Naon cenah? Jadi tuangan karasep Rasulullah teh naon? Bahkan dalam hadis riwayat At-Tirmidzi itu disampaikan upami Nabi silaturahmi ka bumi sahabatna tatuan rumah teh ku tatang koteteng milarian waluh kangge suguhkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi, karena sahabat tahu Nabi mah resep. Jadi karena pami Ramadan teh sunah Rasul teh kolak. Biasana di urang mah Nabi teh resep korma. Kenapa? Maka ketika Ramadan penjualan korma meningkat. Pertarosanna saha nu untung? Petani Timur Tengah. Dari Sukaman terima terjadi korma itu. Tapi coba kalau kita sampaikan hadis Sahih Bukhari ini bahwa makanan yang disukai Nabi adalah walu, jika petani-petani urang Pak sedikit terangkat ekonominya. Laras ya Bu? Jantan engke kami ibu sumping ka pasar ningali walu usahaan ke ibu teh ieu teh tuangan karesep Rasulullah. Kedua, Bu Pak, tidak ada manusia yang tingkah lakunya bahkan setiap lekuk tubuhnya diabadikan seperti baginda Nabi. Gak ada Pak. Nabi itu dari mulai ujung rambut sampai ujung kaki detil diinformasikan. Kenapa? Karena Allah menjaga supaya informasi tentang Sayyidina Muhammad sampai kepada kita. Kenapa? Karena Allah menjadikan beliau sebagai uswatun. Saya itu hafal 420 hadis tentang syama'id, hadis-hadis tentang sosok Sayyidina Muhammad mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki. Saya hafal kata Siti Aisyah dalam hadis riwayat At-Tirmidzi, ketika Nabi pupus ibu dina mastaka Nabi teh mung aya 20 lembar huis sisana hideung. Nah ini penting disampaikan kepada umat bahwa ketika Nabi pupus dina mastakana mung aya 20 lembar uban sisana hideung. Kenapa? Bisi aya urang suka mantri ngaku-ngaku ngimpen pepenak sareng Nabi pas ditaros teh kumaha Rasulullah teh dina impenan teh rambutna nyeplak bodas eta mah lain Rasulullah tapi Ganjar Pranowo atau Hatta Raja salah gitu kan. Da Rasulullah mah saurina hadis ubana mung aya 20 lembar. Lalu kata Aisyah di jenggot beliau ketika wafat terdapat 14 lembar uban. Jantan Rasulullah pas pupus teh dina janggotna Pak mung aya 14 lembar nulis. Ibu-ibu beres di pangaosan ieu sumping ka bumi tingali gado salaki. Lamun dina janggotna teh geus aya 12 lembar, 13 lembar nu barodasna teh tolong hati-hati. Cek ibu teh kumaha da pun lanceuk matos bodas sadaya janggotan hate ta eta mah kadaluarsa. Da janggot Rasulullah mah mung aya 14 lembar wisna. Detil ibu kumaha Nabi kulem, kumaha Nabi kahampangan, kumaha Nabi eueut, kumaha Nabi tuang, detil diinformasikan. Kenapa? Agar umat tahu sosok beliau dan mengikuti perilakunya. Hiji deui lah nya. Iya naon Bu? Taruh. Kata Siti Aisyah dalam hadis riwayat At-Tirmidzi dan Bukhari, ketika Nabi pupus, Nabi nuju nganggo sarung, Pak. Ketika Nabi wafat, nih hadisnya Tirmidzi dan Bukhari, ketika Nabi pupus, Nabi nuju nganggo sarung. Abi di sarung teh lain boga panyakit. Ibu-ibu teh karunya budak keneh geus bisa sarung. Nya kana teh burut. Saya hafal bahwa Nabi ketika pupusnya oge nuju nganggo Nabi ge nganggo peci Pak, ulah dianggap kopiah teh produk urang Pak. Nabi saur Siti Aisyah gaduh 3 peci Pak. Upami Nabi nuju di Madinah, Nabi sok ngangge peci bodas nu tiasa dilipat tuh seperti si akang di pojok gitu.
peci bodas nu tiasa dilipat. Pami Nabi nuju keluar kota, nuju perjalanan tebih, Nabi sok ngangge peci anu aya tutup kepak, tutup telinga. Pami bade khutbah, pami Nabi bade perang, sok ngangge peci dari Romawi muncul. Tapi seserina Nabi nganggo peci putih. Nah, seperti akan. Anu tiasa dilipat geuningan Pak. Itu multiguna. Dianggo na tepan pantes. Arek apel pesaka. Nuju pangaosan pantas. Keur pangaosan aya kopi bahe bisa dipakai olah. Jadi multiguna. Gitu. Detil sekali Pak. Silahkan bagi ibu bapak yang ingin lebih detil tentang itu, tahun 2012 saya dengan tim di Pusat Kajian Hadis di Jakarta di bawah bimbingan almarhum almarhumlah Dr. Ahmad Lutfi Fatullah menerjemahkan 420 hadis ini dalam bentuk aplikasi. Nama aplikasinya bisa dibuka di Play Store, namanya Potret Kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Detil sekali, sudah di bahasa Indonesia kan Pak. Soca Nabi kumaha, lamai Nabi kumaha, dada Nabi kumaha, detil termasuk keromantisan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasul teh romantis ibu. Salah satu romantisnya Nabi itu adalah Siti Aisyah. Romantisnya Nabi ya. Rasul masuk ngajak healing, terang healing. Pakungkur geuning pangarsa nuju urang-urang kali sok dilagukeun maneh salat. Healing umat. Oh beda. Jadi Nabi masuk ngajak bojona healing, jalan-jalan. Ah, si tariknya nyebatkeun Nabi masuk ngajak healing, Pak. Cocok. Bahkan panjang nanti kita bahas. Hadirin rahimakumullah. Materi kita kali ini adalah apa yang harus kita contoh dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sasi Rabiul Awal tadi kepun adi diuningakeun bisa gedengan sasi dilahirkan Sayyiduna, oge sasi wafatnya beliau, dan yang jangan dilupakan itu Rabiul Awal ini Pak adalah bulan di mana beliau hijrah ke Madinah. Kan Nabi hijrah di Makkah ke mana pun? Kawali. Nabi hijrah di Makkah ke Madinah teh sasi Rabiul Awal. Imam Bukhari meriwayatkan ketika menjelaskan asbabun nuzul surat Al-Qasas ayat 85. Ketika Nabi hijrah di Makkah ke Madinah, Nabi istirahat sejenak di Zuhfah. Zuhfah teh satu perkampungan di luar Mekah, salah sawios mikot makani pamibade ihram. Zuhfah. Nabi sejenak istirahat di Zuhfah. Lajeng Rasulullah ningali jalan ke Mekah Pak. Aya pertigaan ke Mekah. Nabi ngadeg neuteuk terakhir kali kota kelahirannya. Teu karaos cai soca anjeunna ngalemereh. Sedih Makkah tempat anjeunna lahir, tempat anjeunna tumbuh dewasa, berumah tangga, kenangan-kenangannya dengan Khadijah, beliau kubur di Makkah, hari ini harus ditinggalkan dan tanpa ada jaminan kapan kembali lagi. Neuteuk terakhir kalina ngalemereh cai soca baginda Nabi, lajeng keluar tina lisan yang mulia, sungguh engkau adalah sebaik-baiknya tempat yang aku cintai. Andai masyarakatmu tidak mengusirku, kata Nabi, niscaya tak akan pernah aku tinggalkan engkau wahai Makkah tercinta. Nangis Rasulullah tebu ngantunkan Makkah. Sumping malaikat Jibril, mad kunaon ceurik kan ari CS mah kitu pahnya. Ya Rasul kunaon nangis, rindu ka Makkah. Sumuhun saur malaikat Jibril, Allah telah menurunkan wahyu surah Al-Qasas ayat 85. Innallazi farada alaikal Qur'an laradduka ila ma'ad. Sungguh Muhammad, Allah yang telah mewajibkanmu menjalankan hukum-hukum Al-Quran, laradduka ila ma'ad, akan segera mengembalikanmu ke Mekah. Ulah leutik hate, Allah bakal ngauih deui salira ka Mekah dengan futuh Mekah beberapa tahun yang akan datang.
bingah Rasulullah wireh Allah kes janji badai ngauihkeun anjeunna ka Mekah. Makanya di dalam tafsir Ruhul Bayan karya Imam Ismail Haqi Al-Hanafi disampaikan wa fi tafsiril ayah isyaratun ila annahu balwaton minal iman. Dari tafsir ayat ini ada isyarat bahwa mencintai tanah air bagian daripada iman. Lajeng Rasulullah angkat deui menuju Madinah. Begitu Nabi dugi di Madinah, Kang, di Madinah nuju diberlakukeun PPKM level 3 ke usung pandemi di Madinah teh Pak. Para sahabat muhajirin banyak yang terpapar virus. Lalu baginda Nabi menyuruh para sahabat muhajirin mengangkat kedua tangannya mengaminkan doa baginda Nabi. Kata Nabi, Allahumma habib ilainal Madinah kahubbina Makkah au asyad. Rawahul Bukhari. Kata Nabi, ya Allah, anugerahkan kepada kami rasa cinta terhadap Madinah ini, tanah air baru beliau, sebagaimana engkau telah menganugerahkan cinta itu untuk Makkah al-Mukarramah. Nabi secara tegas Pak memohon kepada Allah agar Nabi mencintai Madinah, tanah air kedua beliau, sebagaimana beliau mencintai Mekah. Artinya yang memberikan teladan, yang memberikan contoh kepada kita mencintai tanah air adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibu cinta ke Indonesia? Cinta. Nah hiung di jero. Bu cinta ke Indonesia? Pasok ngaduakeun Indonesia? Kang bohong. Ibu cinta ke Indonesia? Nya cinta. Pasok ngaduakeun Indonesia? Nya tara. Eta mah jiga caroge ibu sadinten 5 kali nyebut I love you ka ibu teh. Tas salat lohor, mama I love you. Tas salat asar, mama I love you. Tas subuh mama I love you. Tapi can pernah maraban. Percaya moal? Kunaon teu percaya? Ngan ukur waos teu aya buktos. Kalau kita mencintai Indonesia, doakeun Indonesia. Ya, kenapa? Kita mustahil bisa hidup tanpa tanah dan air. Saya tanya sama ibu bapak, biasa hidup di awang-awang Pak? Salangna pejingga tongeret. Biasa moal? Di tanah Indonesia kita berpijak, tanah Indonesia tempat kita sujud, air Indonesia yang kita minum, dengan air Indonesia pula kita bersuci. Makanya menjaga tanah air adalah modal utama kita untuk merealisasikan keimanan dan keislaman kita. Numawi didoakeun ku Nabiullah Ibrahim. Ini contoh teladan. Kalau kita mencintai Indonesia, doakan Indonesia sebagaimana para nabi mendoakan tanah airnya. Disampaikan di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 126. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat, dan seterusnya. Kata Nabi Ibrahim, ya Allah, jadikan negeri ini negeri yang aman dan limpahkan kepada penduduknya rizki dari beraneka ragam tumbuhan. Sebelum Nabiullah Ibrahim memohon apa-apa kepada Allah, yang pertama kali beliau mohonkan adalah baladan aminah, negara yang aman dulu. Makanya kata Syekh Thohir Ibnu Ashur dalam tafsirnya At-Tahrir wa Tanwir, doa ini masyhur dari Ibrahim, padahal sejatinya inilah doa setiap para nabi untuk negaranya. Jantan para nabi teh ngadoakeun supados negara aranjeunna aman. Tah urang ge upami cinta ka Indonesia, doakeun supados lemur urang aman, desa urang aman, negara urang aman. Kenapa? Keamanan teh awis ibu. Dengan keamanan, dengan negara aman, ibadah bakal nyaman. Laras teh Pak? Dengan negara aman, bisnis nyaman. Dengan negara aman, belajar nyaman. Saya tahun 2019 awal, saya mengikuti seminar internasional di Singapura. Salah satu pematerinya adalah Syekh Adnan Al-Afyuni, Mufti Syafi'iyah dari Damaskus, Suriah.
Kata beliau setelah seminar kita ngobrol, kata beliau, bersyukurlah, mencen bahasa orang tem, bersyukurlah kau menjadi bangsa Indonesia karena kau hidup di negara yang aman sehingga bebas mengamalkan ajaran agama tanpa was-was. Kami ini di Suriah, kata beliau, yang sudah 8 tahun perang saudara, keamanan entah harus di mana kami temukan. Jangankan untuk pengajian sampai larut malam begini, kata beliau, hanya untuk Jumatan saja kami ini was-was. Karena banyak kasus ketika kami khidmat ibadah Jumat, tiba-tiba bom bunuh diri meledak di tengah-tengah masjid. Ketika kami khidmat ibadah Jumat, tiba-tiba roket ISIS meledak di masjid kami. Jantan Bapak Ibu, di Suriah mah lantaran negara teu aman, bade Jumatan ge sieun bisi aya bom bunuh diri. Di Indonesia mah bakatku aman, alhamdulillah nuju Jumatan tiasa kulem. Alhamdulillah. Jadi di Suriah mah rek Jumatan teh sieun bisi aya bom bunuh diri. Di Indonesia mah bakatku aman nuju Jumatan tiasa nu mawi anu nuju kulem lajengkeun. Hesek di Suriah mah nya. Di dia mah ngasih raos tekenging kawagel santai dan niatna mah tos dicatat naos. Jadi hiji upami orang cinta ka Indonesia, doakeun Indonesia. Program-program pamarentah dukung, pamarentah urang doakeun sing paranjang yuswa, sehat, barokah, amanah. Kenapa? Karena beliau-beliau itulah yang mengelola kebutuhan kita di dunia ini. Doakeun kusadayana. Lamun urang cinta ka Indo. Jadi hiji nyontok ka Rasul teh naon Bu? Poho tuh. Cintailah tanah air. Bukti cinta ka tanah air doakeun Indo. Kedua, Ibu, saya tertarik dengan satu hadis riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, dikutip oleh Ibnu Katsir di dalam tafsirnya. Hiji ungi Ibu, dalam satu riwayat itu ba'da subuh Nabi naros ka sahabatnya. Saur Rasulullah teh kieu, man a'jabal khalqi imanan. Wahai sahabatku, siapa makhluk Allah yang imannya paling menakjubkan? Saha makhluk Allah anu imana pang alusna? Si pami ibu bapak urang dieu ditaros ku Rasulullah. Urang naon eta namina teh? Nah, urang ieu gitu kan. Saha makhluk Allah anu imana pang alusna? Ibu bade ngawal kumaha? Tok belah dieu. Bu bade ngawalar kumaha? Bade ngawalar saha? Aya anu wallahu a'lam bissawab. Aya di ngajawabna teh duka. Aya deui kalah ngarewas ka gigireunana. Antep tong dijawab. Dan kege kumanehanana di bejaan. Kabayang pami di sakola Pak, saur bapak ibu guru teh mun di pasantren di kelas teh saur ajenganna teh barudak. Ali rukun sholat aya sabaraha hiji wallahu a'lam bissawab. Barudak ari Rasulullah lahir tahun sabaraha wallahu a'lam bissawab. Jigana 2 bulan bubar pesantren. Tidak terjadi belajar mengajar yang efektif. Kita lihat bagaimana para sahabat belajar. Sahabat mah Pak, Ibu, upami Nabi naros, para sahabat mah langsung ngawaler. Perkawis laras sinarang lepat urusan nomor 27. Kan meskipun salah ada guru yang nanti meluruskan. Saur para sahabat, menurut hemat kami ya Rasul, makhluk Allah paling menakjubkan imannya adalah para malaikat. Karena semenjak diciptakan sampai detik ini teu acan aya laporan dari Kapolsek pernah ngageberbeg malaikat di imah ranah. Jadi malaikat mah ketaatannya kepada Allah belum terkotori oleh dosa sekecil apapun itu. Sok taroskeun ka Pak Kades, aya Pak Kades? Taroskeun ka Pak Kades, kantos Pak Kades wengi-wengi digedor pantau ku malaikat pedah teu kabagian BLT.
Moal. Ari manusia mah teh kabagian BLTT kukulut tuh. Kayak ari di dieu sok aya nu kukulut tuh teh kabagian. Alhamdulillah. Eta teh ciri kiamat lila keneh. Da saur Rasulullah lamun kiamat tos caket urang bade sodakoh ge moal aya nu narima. Ayeuna mah teu kabagian sodakoh teh kukulutu. Berarti kiamatna gila keneh. Jadi santai we Pak Kuwu lamun aya masyarakat teh kabagian BLT kukulutu teh alhamdulillah geuning kiamat teh gila keneh. Jadi malaikat itu belum pernah dosa. Saur Rasulullah, kalau malaikat menjadi makhluk Allah paling menakjubkan imannya teu aneh. Da malaikat mah teu pernah dosa teh lain soleh, tapi teu dibere nafsu. Laras Pak? Malaikat mah teu dosa teh lain soleh, tapi teu dibere nafsu pikeun dosa. Malaikat mah jadi mulus, licik. Sur para sahabat pamisanes malaikat ya Rasul, makhluk Allah paling saya iman teh para nabi senaran para rasul. Rasulullah adalah para nabi mah wajar. Da para nabi mah dijagi ku Allah, maksum para nabi itu langsung dipelajari, langsung dikawal oleh malaikat Jibril. Mata kedosa ge atuh dijagi ku Allah melalui malaikat Jibril. Kapelu kali jawaban sahabat GR. Upami sanes malaikat sanes para nabi atuh paminten makhluk Allah paling saya iman teh abdi sadaya. Sahabatmu karena kami mengimanimu di saat orang lain mengingkarimu. Kami membelamu di saat orang lain menyiksamu. Surah lamun aranjeun jadi makhluk Allah pang alusna iman mah atuh teu aneh. Da aranjeun mah bertemu dengan aku. Kalian langsung aku ajari. Jantan pami para sahabat jadi makhluk Allah paling menakjubkan imannya wajar. Da guru nanage Rasul tos 3 kali walaran sahabat lepat saur Nabi, ketahuilah makhluk Allah paling menakjubkan imannya adalah generasi sesudah kalian. Mereka tidak pernah berjumpa denganku, mereka belum pernah mendengar suaraku, mereka mengenal Islam hanya melalui lembaran mushaf dan lisan para ulama sebagai warasatul anbiya. Meskipun berpegang teguh pada agama saat itu, kata Nabi, kakobi alal jarum, sapertos nyempang meruha. Jantan saha ibu bapak saur Rasulullah makhluk Allah paling saya iman nanate malaikat. Mudah-mudahan kurang sadar. Karena kita belum pernah berjumpa dengan Nabi. Jangankan di dunia nyata, dalam mimpi pun rasanya belum. Leres deh Pak. Sok ibu-ibu, ibu-ibu kan tos ngimpen pepenak sareng Rasulullah. Ari ngimpen pepenak sareng pocong. Pertanyaannya, kenapa kita umat akhir zaman yang belum pernah berjumpa dengan Nabi, tapi Nabi ramalkan kita akan menjadi makhluk Allah paling menakjubkan imannya? Pamisaur murang kali tema karena challenge, karena tantangan kita hari ini dalam berpegang teguh terhadap ajaran agama ibu lampung abot daripada duli payunan para sahabat. Setiap bertambahnya zaman, setiap berputarnya waktu, tantangan dan rintangan akan semakin berat. Bahkan saur Nabi nyepeng pageuh kana agama di akhir zaman sapertos nyepeng ruha, dicepeng panas, dilepaskeun taring. Hari ini kita sedang mengalami hal itu. Contohlah tahun 88 Pak, abdi keluar SD. Emut kene ibu kepala sekolah dina wasiatna kieu, ujang neng ibu titi hidup keluar ti sekolah kade ulah deket-deket jeung nu ngaranna narkotik baheula manggal mah teh da karek saeutik. Ayeuna mah geus loba ngaranna jadi bedanya. Baheula mah saeutik narkotik, ayeuna mah geus loba jadi narkoba. Tantangan kita semakin berat dina sagala hal, termasuk dalam berumah
tangga, dalam beragama, dalam berbisnis, dalam belajar, dalam berbagai hal. Tantangan kita hari ini jauh lebih berat. Nah, orang sanak mugampil lah berumah tangga. Saya mau tanya lagi ibu-ibu lah. Kan sok ditanyaan mah awewe li. Leres teh. Bu, hari Rasulullah sareng Siti Khadijah geus sabaraha tahun yuswana? 15. Aya nu 11. Aya nu 10. Tapi balik deui sareng tadi. Wallahu a'lam. Siti Khadijah wakos ditikaku Nabi teh yuswa 40, Nabi yuswa 25. Jantan Siti Khadijah 15 tahun langkung sepuh daripada Rasulullah. Tapi Bu, saya baca beberapa riwayat, misalkan dalam kitab Wafaul Wafa bi Akhbari Daril Mustafa, di sana disampaikan pami Rasulullah cari ngareneng sareng Siti Khadijah teu katingali benten yuswa jika saumuran, padahal 15 tahun langkung sepuh. Kenapa? Karena Khadijah itu istri yang pandai merawat diri sehingga tampak 15 tahun lebih muda. Dicontohin ibu-ibu. Hari ibu-ibu masa balik nanya. Ibu sarang suami teh beda 10 tahun sepuh suami. Calik ngareneng tak eta jiga kolot ibu. Pami saur jangan saya manu gitu teh ibu-ibu bermutu, bermuka tua. Aing sering mikir. Abdi pisan. Namawi ka ibu-ibu lah. Contoh Siti Khadijah. Da ibu-ibu moal tiasa nyontok ka Rasulullah, kumaha janten istri yang baik moal bisa. Da Rasulullah mah bukan seorang istri. Laras teh. Lalu pada siapa ibu-ibu mencontoh? Ya kepada Khadijah atau kepada istri-istri Nabi yang lain. Satu, Khadijah itu istri yang pandai merawat sehingga suami tidak melirik ke lain. Kedua, Khadijah itu ibu tak rela kalau suami tercinta makan masakan orang lain. Apa yang dimakan oleh Sayyiduna Muhammad harus Khadijah yang masak, Khadijah yang menyuguhkan. Padahal Siti Khadijah itu benar. Pembantu nawai 28 jalmi. Sok aya di dia pembantuna 28 orang. Khadijah mah pembantuna Pak 28 jalmi. Dari mana saya tahu? Itu mas kawin dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam surah Ibnu Hisam disampaikan ketika Nabi Sumping ngalamar Siti Khadijah, nyanak mas kawin 20 ekor unta, isrina bakrotan, 20 ekor unta. Saur Warokoh bin Naufal, paman bagindana, paman Siti Khadijah, jang pun alok teh nasab jeung nasibna pangalus nasa alam sa Mekah teh mahnya mas kawin dengan 20 onta tambahan deui ah. Saur Rasulullah manawi tambahan 28 budak. Saur Rasulullah mangga. Bu onta nu ngirahna we lah ngebegung 30 juta. Ayeuna teh kali 20 tos 600 juta. Kinten-kinten aya pamuda usia 25 tahun mampu masihan mas kawin senilai 600 juta langkung. Pamuda miskin, pamuda beunghar. Lalu dalam hadis riwayat Imam Muslim, Siti Aisyah ditaros, wahai Aisyah, berapa mas kawin Nabi kepada istri-istrinya? Saur Siti Aisyah, setiap istri Nabi dikasih mas kawin 500 dirham. 500 dirham teh senilai 213 gram emas murni. 2 ons sewa. Aya di dieu nu baheula mas kawin 2 ons. Menta deui berarti kurang keneh. Aya jalmi masihan mas kawin ka 8 orang istrina, setiap jalmi 2 ons sewa. Jalmi miskin, jalmi beunghar. Jadi Rasulullah teh miskin beunghar. Beunghar Rasulullah teh Pak. Imam An-Nawawi itu mengancam siapa orang yang meyakini bahwa Nabi kita yang mulia, Nabi yang miskin harta, dia telah berdosa besar. Abdi mah pangarsa
sok ngarakacak mana ketika ngupingkeun penjelasan hiji ustad anu ngaibaratkeun Rasulullah teh balangsa pikarunyaeun Rasulullah teh sok aya nya cenah urang maraos Rasulullah mah cenah kulemna ge dina palapah korma mani ngagaralem cenah ieu sok aya nya acungna ge di kamalan Rasulullah manya Rasul balangsa. Serius ini saya rubah pola pikir masyarakat itu Pak. Nabi kita itu nabi yang kaya raya. Saur Imam Al-Qurtubi di dalam tafsirnya Al-Jami' li Ahkamil Quran, kata beliau di dalam Al-Quran paling tidak ada dua dalil, ada dua fakta bahwa Nabi Muhammad SAW itu nabi yang kaya. Satu, Nabi haram menerima zakat. Laras sebut Nabi haram nampi zakat. Saur Imam Al-Qurtubi salah satu alasannya karena nabinya orang kaya. Kedua, di dalam Al-Quran Nabi dilarang oleh Allah menerima upah dari ceramahnya. Nabi dilarang oleh Allah menerima bayaran dari dakwahnya. Tapi catat, yang dilarang itu Nabi. Ini mohon digaris bawahi ya. Yang dilarang itu, kenapa dilarang? Allah telah cukupkan ekonomi beliau. Rasulullah itu kaya raya. Bahkan dalam Sahih Bukhari itu ada satu bab di dalam Kitabul Aqimah, di bawah ada bab habsur rajul qutas sanah ala ahli. Di sana disampaikan Nabi teh gaduh 15 bidang tanah. Gaduh 5 blok, kami seorang dia 5 naon? 5 kucluk ya. 5 tempat, 15 tempat. Dari satu tempat namanya Bani Nazir. Satu kali panen dari Bani Nazir, Nabi mampu menyetok makanan pokok sembako untuk keluarganya selama 1 tahun. Baru dari satu tempat. Acan mau 14 deui. Piraku kitu balangsa. Nabi teh beunghar. Ya, makanya kata Sayyidina Ali, maqamad din illa bil mal. Agama tidak akan tegak tanpa dukungan dana. Sok bade acara pengawasan agung sapertos ieu cekap ku tawasulan, kemudian malaikat mawasne. Kita mau membangun masjid, mau membangun madrasah, cekap ku istighosah humpun, kemudian torojol malaikat mawa semen. Nu ieu malaikat mawa besi kitu teu. Kudu ka material. Pertanyaan anak material keur saeun dibayar ku surat Al-Ikhlas? Kudu itu mawi urang ngadoa di acara ieu mudah-mudahan Allah ngalimpahkeun rezeki kanu hadir. Mudah-mudahan nu hadir di ieu pangaosan sing baleunghar sadaya. Ibu-ibu teh lamun beunghar kabeh saha nu miskin. Pan loba nu teu hadir. Dan nu didoakeun ge nu hadir di pangahan. Sing baleunghar. Makanya kata Nabi, Allah lebih mencintai mukmin yang kuat daripada mukmin yang lemah. Al-yadul ulya khairum min yadis sufla. Yang memberi lebih baik daripada yang menerima. Mustahik langkung derajat nama apa? Muzaki langkung sae daripada mustahik. Anu zakat posisina langkung sae daripada penerima. Mudah-mudahan ibu bapak nu hadir di sing baleunghar. Kenapa? Supados urang tiasa bermanfaat kanu sanes, supados urang tiasa mensiarkan agama secara lebih semarak. Kenapa? Masih banyak di lingkungan kita yatim piatu, janda tua yang perlu kita santuni. Tapi catat, yang disantuni itu janda tua, Pak. Karena janda muda. Tapi janda muda mah eta mah modus namanya. Jadi Khadijah itu yang melayani Nabi itu luar biasa. Jadi Khadijah itu istri yang pandai melayani suami. Kaki Khadijah itu tempat Nabi mencari keteduhan ketika beliau sedang kepanasan. Khadijah lah tempat Nabi kembali saat beliau capek. Khadijah lah yang meneduhkan ketika Nabi kehujanan. Khadijah nusok nenangkeun manah Nabi, pami Nabi nuju galau.
Nabi gesok galau, resah, gelisah. Salah saliosna nu diabadikeun dina Sahih Bukhari, sauih Nabi nampi wahyu pertama di Guha Hira kan Nabi sieun. Ngadegdeg saking sieuna. Saur Siti Khadijah, suamiku teu kenging sieun. Aku mengenalmu bukan 1-2 tahun. Aku mengenalmu puluhan tahun. Kau itu orang baik, ucapan, perilaku, dan statusmu di Facebook belum pernah menyinggung orang. La takhaf wa la tahzan, teu kenging sedih eta teh kasaehan. Tenang langsung mana Nabi? Kusaha ditenangkeunana? Ku Siti. Poin katilu, Khadijah teh istri yang pandai menenangkan hati suami. Pertarosan kang ibu-ibu. Bu, salami dihukum ku caroge. Ibu sering nenangkeun mana caroge, atana sering ngarudet. Mau sering nenangkeun mana caroge, sering ngarudetkeun pikiran salaki. Matak bu kabayang Rasulullah sedihna luar biasa ketika Siti Khadijah pupus. Bahkan tahun wafatnya Siti Khadijah dikenal dalam sejarah sebagai tahun duka cita, di mana Nabi sedihna luar biasa di kantun maut kudu janten bojo. Pertarosan ka ibu-ibu. Bu, pami ibu maut di payun. Kinten-kinten suami ibu sedih atau bunga. Kabayang ibu karek ditahlilkeun tujugna. Si bapak teh nyaurang-urang kali istri pangagengna teteh ka dieu. Ayeuna si Mama geus almarhum. Bapak titip lah menjaga teteh jadi istri kade ulah seperti almarhum si mamahnya. 20 tahun bapak berumah tangga jeung si mama, da gawe nanti ngarudetkeun hate bapak. Tapi alhamdulillah pitulung ti Allah si mama teh ponok umur. Tak eta teh pertolongan ti Allah ka bapak, lamun si mama panjang umur jigana penderitaan bapak bakal leuwih panjang dah. Sok buktina ayeuna karek saminggu si mama innalillahi tuh bapak geus naik 2 kilo panten. Jadi kayak ibu-ibu contohlah Siti Khadijah, satu istri yang pandai merawat sambil merawat suami. Merawat suami memang Rasulullah positif COVID dirawat, merawat diri. 2 istri yang pandai melayani. 3 istri yang pandai menenangkan hati suami. Suruh ibu-ibu teh ayo poem suami istri terbaik. Ari suami terbaik nu kumaha? Laras teh Bu? Atuh biasa we jawab. Jangan balas dendam. Laras. Atuh santai we. Laras. Nih Pak, untuk bapak-bapak. Kata Nabi dalam hadis riwayat Abu Daud, suami terbaik adalah suami yang paling baik memperlakukan istri. Suami terbaik adalah suami yang paling baik memperlakukan istri. Suami terbaik itu tidak akan melakukan KDRT. Tuh si ibu masuk udah sok nonton ya. Sanes nonton. Ibu, saya sebagai pengamat harus tahu apa yang terjadi di masyarakat. Rasulullah mah Pak, saking saya kamu jantan bojo, bujang-bujang ngaraheutkeun manah bojo, komo KDRT. Manggil bojo manggil bojo, payungan batur tarawan pun manggil Nabi. Selalu dengan panggilan kesayangan yang membuat hati istrinya itu merasa dihargai, merasa dicintai oleh suami. Setiap istri Nabi itu Pak mempunyai panggilan kesayangan masing-masing. Istri Nabi kedua namanya Saudah binti Jum'ah, dipanggil ku Nabi teh hei nu panjang leungeun. Kan di Sunda mah panjang leungeun teh sok papaoknya. Di Arab mah panjang leungeun teh dermawan. Berehan panjang leungeunna teh kolok tepi kata panggal. Itu tah maksudna teh.
Siti Saudah itu terkenal yang panjang tangannya. Istri Nabi yang terkenal dermawannya itu Saudah binti Jum'ah. Ibu terang, Siti Saudah binti kaku Rasulullah yuswa sabaraha 65 tahun. Yuswa Nabi 51 tahun. Cung di dia usiana 65 tahun. Ya kabayang matak Nabi terkenal pembela yatim dan janda. Kenapa? Nabi ya, nikah ke Siti Saudah saat Siti Khadijah wafat, Nabi nikah ke Siti Saudah. Siti Saudah teh 65 tahun, orang kulit hitam dari Sudan, miskin, tegelis, budakna 12 kurang. Tah nu ditikah ku Rasulullah teh kitu, Pak, lain ABG. Tah ieu mah hayang ABG. Siti Saudah teh kitu. Nah, tapi yang terkenal panggilan terhadap Siti Aisyah. Karena kan Siti Aisyah mah kulitna teh putih merona. Putih merona bahasa Arabna teh Humairah. Nu mawi disauran ku Rasulullah teh ya Humairah, wahai istriku yang kulitnya putih merona. Ibu raos kami dipanggil gitu ku caroge. Meureun kelapak-kelapak. Tapi ketampa upami istri bapak kulit nanti putih merona mah montong dipanggil Humairah Pak. Eta mah penistaan. Istri bapak hideung mah ya Humairang manggil. Enggak, maksud saya itu panggil mama, panggil bunda, panggil umi, bebek, yayang. Ada bahasa Indonesia Pak. Rasulullah mah Pak, biasana Pak, nu sering dibahas teh istri solehah. Jarang ngebahas suami soleh. Padahal saya lacak dalam hadis-hadis itu, inti dari istri solehah itu satu, turut kacaroge salami teu nyuarang haram. Kewajiban gegero, ngurus budak, masak, eta teh kewajiban salaki. Dan kewajiban istri mah turut ka salaki, ceuk salaki nyuci, ceuk salaki gegero. Dan istri solehah mah turut ka suami. Saya temukan 14 hadis tentang suami soleh. 14 loh hadisnya tentang suami soleh itu. Salah satunya romantis. Saur Siti Aisyah, saya sering mandi bersama Rasulullah SAW. Mandi junub sareng. Ibu kantos. Saur Siti Aisyah, aku sering mandi bareng dengan Rasulullah. Aku ambil satu gayung, disiramkeun ka Rasulullah. Lalu giliran Nabi nyanak sagayung, disiramkeun deui ka Siti Aisyah. Ibu raos kami kitu. Hiji jamana kudu lega. Lamun jamana hiji kali dua baca di WC. Ngan kade Pak si romantis. Ibu kita tos kana abdi mah nyanak teh romantis, kacorog-corog mah juga mandian motor. Menumbuhkan romantisme dalam rumah tangga, tingali ibak sareng. Padahal Nabi nikah ka Siti Aisyah teh yuswa 52 tahun. Nabi nikah ka Siti Aisyah teh, tapi masih tetap romantis. Kenapa? Semua bermula dari rumah. Kalau di rumah urusannya aman, bisnisnya nyaman, di kantor nyaman, laras teh. Sok lamun di bumi narudat, seorang guru di imah narudat, ka sakola teh umak-amak, laras teh. Di bumi teu aman, di bumi pas ya datang ke kantor murah maring. Jadi kunci bahagia di masyarakat itu bahagia dulu di rumah. Nah, ini penting Ibu. Rasulullah masuk olahraga sareng. Saur Siti Aisyah, aku sering diajak lomba rali oleh Nabi. Kadang Nabi yang menang, kadang aku yang menang. Yang kalah bayarannya harus mencium yang menang. Ibu kantos. Sur bapak tema kurang lomba lari juga Rasulullah yuk ke balai desa, kaheula-heula nyokot BLT. Nu eleng kudu traktir nu meunang. Rasa romantis akan tumbuh Pak. Tah Rasulullah duwi ka detil kitu. Bahkan Siti Aisyah, Nabi mah sering kulem dina pangkonan Siti Aisyah. Bahkan Nabi pupus nuju dina lapunan Siti Aisyah.
dugi ka Siti Aisyah terangan dina rambut Nabi aya 20 lembar buis dan di dia Nabi calikna kulemna dina pangkonan Siti Aisyah. Ibu ayeuna ya ibu geus rumah tangga 20 tahun 30 tahun cara ge sok lelenehan dina pimping ibu. Cek bapak-bapak lain mung lelenehan atuh darek betah kumaha eta daster namanya lada. Rek betah kumaha cenah pas kieu teh bau tarasi. Bau bawang meureum. Jadi ini titik kayak ini romantis kedua ya katilu romantis Nabi Siti Aisyah. Nabi itu sering menyuguhkan minum untuk istrinya. Sok melayani istri Nabi itu. Ya, ladies first barudak ya. Melayani istri. Kata Aisyah, Nabi sering membawakan aku minum, menyuruh aku minum, lalu Nabi menempelkan bibirnya di tempat bibirku diletakkan. Jantan kami istri Nabi di dia eutna, ku Nabi teh eutna ge ditilas bibir istrina. Duh romantis. Ari urang mah sabalikna. Pamajikan minum di dia, urang mah belah dieu. Rasulullah ya Allah ya Rabbi ya Rabbi. Tapa nyontoh Rasulullah tela ulah jauh-jauh. Contoh romantisme baginda Nabi di rumah. Kenapa? Rumah adalah modal utama. Urusan bumi selesai, di luar selesai. Para koruptor teh pasti segera teh beres di imah. Pamajikanana loba tuntutan, pamajikanana hayang ieu, anu soleh ge jadi korupsi gara-gara tuntutan dari istri dari rumah Nemawi di bumi sing aman heula. Nemawi Rasulullah di usia 37 tahun, nih tentang Nabi kaya Pak. Usia Nabi 37 tahun dalam sejarah, Nabi sering bermeditasi, tahanus di Gua Hiro selama 3 tahun memikirkan solusi merubah masyarakat. Kabayang tuh Nabi 3 tahun di Gua Hiro Pak, tahanus meditasi. Kabayang upami Nabi miskin merenang dor daharnya seperti zaman ayeuna ini kopdar balik dor dahar kan. Kenapa? Nabi sudah sampai pada taraf financial freedom. Financial freedom itu bukan bekerja untuk uang, tapi uang yang bekerja untuk Nabi, investasi. Nanti saya kirimkan ke ajengan Asep investasi Nabi Pak dina ingon-ingon nu diurus ku batur. Nabi gaduh 5.700 onta. Nabi punya 10.800an kambing. Piraku nu kitu miskin. Beunghar Rasulullah teh. Nu mawi sakali deui Rasulullah teh beunghar. Bahkan Nabi ngamotivasi wargana, ngamotivasi umatna supados giat mencari rezeki. Saur Rasulullah dalam hadis riwayat At-Tirmidzi, terus jam 11. Teraskeun. Jadi jam sabaraha? Jam 1. Habis ceramah jam 10, dugi ka jam 1 eta mah lain pangaosan, tapi penganiayaan. Sakadak ibu yos. Saur Nabi Pak, at-tajirus saduqul amin ma'an nabiyyin wasyuhada wassalihin. Pedagang yang jujur akan bersama para nabi, para siddiqin dan syuhada jaga di surga. Bahkan kata Nabi dalam riwayat At-Tirmidzi, ketika hari esok kiamat lalu di tanganmu masih ada satu benih, tanamlah. Ini kiamat cek paribasana. Dina panangan urang aya bining bonteng, tanam heula. Ulah wajar naon ditanam da esok kiamat. Gak, tanam dulu. Apalagi kiamat nalila keneh ya Pak. Matak sok dina fikih ayat bab Ihyaul Mawat. Leres teh? Ihyaul Mawat itu mengelola tanah yang terlantar, Pak. Mengelola tanah yang terlantar. Sing produktif umat Islam itu saur sepuh teh mah sing rajin pepelakan ngarah pepel sing rajin. Nabi pernah suatu hari musafahah dengan salah seorang pemuda. Panangan teh sangalun karana sur Nabi kunaon ieu teh kita kieu abdi teh kaleresan sok nampolan batu ya Rasul icaran batu. Saur Nabi, tangan ini tidak akan disentuh oleh api neraka.
Kenapa? Karena untuk mencari rizki yang halal. Tidak ada pekerjaan yang hina. Yang hina itu meminta-minta. Tidak ada pekerjaan yang hina. Bahkan kata Nabi dalam Sahih Bukhari itu, Pak Nabi nuju ngaos, karek ngawitan ngaos, ngalangkung hiji petani tiis we Pak. Mawa pacul batu makan ngaraji itu kan emang mawa pacul. Para sahabat aya nu mukul lutut, cing atuh hargaan lamun mau ngaji masih cing heula akhirnya. Rasulullah jangan bicara begitu. Kalau dia berangkat dari rumahnya mencari rezeki yang halal agar keluarganya tidak memakan barang yang haram, setiap langkahnya fi sabilillah. Bahkan kata Nabi, satu tetes keringat suami yang tertumpah dalam mencari nafkah itu dicatat fi sabilillah. Kirang kumaha Pak Rasulullah ngamotivasi urang supados ningkatkeun etos kerja, supados ningkatkeun urang teh ikhtiar. Kenapa? Nabi seorang pekerja keras. Dina sejarah diuningakeun usia babar ke alam dunia rama natos teu. Lahir sebagai yatim. Usia 6 tahun ibunda tercinta pun wafat. Yatim piatu di usia 6 tahun. Numawi Nabi sangat menitipkan yatim piatu kepada kita. Bahkan Nabi menyatakan, ana wa kafilul yatim fil jannati hakada. Aku dan yang menyantuni yatim piatu akan seperti dua jari ini kelak di surga. Babarengan sareng Rasulullah. Kenapa? Karena Nabi merasakan sendiri bagaimana hidup tanpa seorang ayah. Abdi pun bapak wafat tahun kemarin. Abdi usia 35 tahun pun bapak ngantunkeun. Di sekolah 35 tahun Pak. Tapi ketika ayah mau wafat asa ngalongkewang hirup teh. Kenapa? Biasana lamun urang keur aya kasedih minta tulung teh ka bapak. Lamun urang aya kahayang minta tulung teh ka saha? Ka bapak. Lamun urang aya pak naon aya kahirepat curhat teh ka saha? Ka bapak. Sekarang tiba-tiba Allah ambil dari kehidupan. Padahal abdi teh geus 35 tahun. Tapi dikantunkeun kupun bapak asana ngolengkang hirup teh kantanan pangetan urang kali alik yatim piatu di bawah usia balik batur anu saumurna meureun kerja rajat si eta ge lain teu hoyong tapi kasaha minta jam jajan batur mah keur sarakola lain teu hayang tapi kasaha nu ngabiayaanana tah ngalengis Pak yatim piatu eta teh. Nabi menitipkan yatim piatu kepada kita hadir, siapa tahu dia itu adalah wasilah mencapai ridhonya Allah Subhanahu. Sok jantan orang tua asuh gitu kan. Yang bisi hoyong masantren jung karyadul ulum akang ngutang kelualer ujang mah kari diajar masalah bulanan jeung jajankeun ku akang. Cenah urang teu mampu kan urang teh ngariung di dieu teh DKM teh seueut pangintenan di DKM aya kas atanapi ngadamel riungan yuk bisi aya yatim piatu di lingkungan DKM ieu anu keur meujeuhna sakola, keur meujeuhna masantren, tapi kalah ngadon main lang layangan. Lain teh hoyong masantren teh eueuh nu ngabiayaan, yuk urang biayaan ku salaeha. Imam Jalaluddin As-Suyuti. Siapa yang tidak kenal beliau? Salah seorang ulama paling produktif, karyanya lebih dari 1000 kitab. Beliau itu adalah anak yatim yang diberikan beasiswa oleh seorang agnia di Mesir disakolahkeun. Akhirna manfaat urang nuju kerek, Pak, urang nuju ngelai, tapi murang kali urang dititipkan di Riyadul Ulum nuju wiridan, nuju tahajud, ngaduakeun urang ge kabagean pahalana teh. Seueur di dieu yatim piatu aya gitu, aya, tapi di bawah usia baliknya. Di usia di bawah balik usia 17 tahun keur meujeuhna masantren yuk urang sasarangan titip ke sakolahkeun jujurkeun ku sadayana bahwa si eta nu bakal nyanak seungit desa urang bahwa anjeunana nu bakal engke ngajar incu urang teh bahwa manehanana nu jaga bakal nyelametkeun urang di payunan Allah Subhanahu wa taala. Numawi titip santuni yatim, santuni janda tua, catat janda tua. Menawi bapak-bapak itu kan diri ayah janda tua di karunya itu kan usia kesepuh budak loba
karunya beban hidupna hadir. Pan tadi mah orang tua asuh, ayeuna mah hadir sebagai suami asuh. Da ibu ge moal cemburunya lamun caroge nikah kanu 65 tahun Bu. Moal karipet cenah kulitna geus jiga dorok-dok kaleo. Susuna geus nyelapna kelek. Oke. Jadi yang pertama kita harus contoh dari Rasulullah teh naon? Cintai tanah. Dua, contoh ti Rasulullah teh para bapak jadilah suami yang soleh, suami yang paling baik memperlakukan istri. Teu kenging ngarahekeun manah bojo, pakai bahasa anu teu ngarahekeun. Kemarin istri saya nanya sama saya itu, Pak, mama gendut ya sekarang? Enggak loh, proporsional. Serius, mama naik 6 kilo gendut kan mama apa? Kan biasa istri mah sok lebay.com gitu. Serius, mama naik 6 kilo gendut kan Pak? Enggak loh mah. Badan mama itu mirip seperti pahala bulan suci Ramadan. Hah? Pahala bulan suci Ramadan maksudnya Pak? Iya, berlipat-lipat. Ada seri disebut gemrot namureun ngajamilak, tapi disebut mirip seperti pahala bulan suci Ramadan. Pan ngageleng padahal isina mah sarua gendut. Tapi kita pakai bahasa yang enak didengar. Hal-hal sekecil itu. Jadi wabil khusus urang ngarobi Rasulullah teh beunghar. Rasulullah itu pekerja keras. Usia 8 tahun karena yatim piatu hidup bersama pamannya Abu Thalib yang kekurangan, beliau harus membantu ekonomi keluarga, menggembalakan kambing penduduk Mekah. Yang ini diriwayatkan oleh Bukhari. Dugikan 12 tahun Nabi magang Pak, damel ka batur, ngiring damel di buruhan, dugi ka Yusua 17 tahun. Usia 17 tahun Nabi yakin beliau memilih sektor perdagangan. Nabi menjadi penggerak UMKM usia 17 tahun. Akang gaduh naon abdi gaduh kiripik beuk ka dieu urang pangicalkeun. Akang gaduh naon abdi mah gaduhna ieu cauna ukeul beuk ka dieu urang pangicalkeun. Nabi penggerak UMKM. Aya nu gaduh naon dipoto dipostingkeun dicar. Jadi Nabi gaduh akun di Shopee, di Lazada gitu nya bahasa urang ayeuna. Sehingga katingali Nabi seueur nu nitipkeun dagangan ka Nabi, tertarik para investor itu untuk memberikan modal ka Nabi digolangkeun berkembang biak lain berkembang beak. Kan lobana ayeuna diberi modal teh berkembang beak nya. Sok kamari Pak Kades ya kan kamari pemerintah mengucurkan dana bantuan modal penanggulangan Covid 1.200.000, anu 2.400.000 kan eta teh kangge tambahan modal leres teh Bu. Aya di dia anu nampi? Aya. Oke aya. Kalau kita cek anu aya anu nampi 1.200.000, nampi 2.400.000, cek ayeuna berkembang biak atau berkembang beak? Rasulullah mah terkenal di Mekah teh Al-Amin. Sebelum nikah dengan Khadijah terkenal Al-Amin. Dari mana? Track record beliau dalam berbisnis. Lamun anu nitipkeun barang kana ka Muhammad pasti bayaranna jelas. Lamun nitipkeun modal supaya digolangkeun pasti berkembang biak, teu pernah mengecewakan investor. Terkenal di Mekah ada pemuda yang terpercaya, bisnisnya keren. Al-Amin gelarna. Terkenal Nabi Al-Amin teh tina dagangna. Akhirnya viral. Ada seorang pemuda bernama Muhammad terkenal bisnisnya halus, teu pernah mengecewakan. Sumping video viral eta kana handphone Siti Khadijah. Cek Siti Khadijah teh bener gitu, ieu teh keur viral teh bisi ku buzzer cenah disebarkeunana. Akhirna Khadijah ngetes. Cenah bener teu sakumaha anu dibejakeun ku masyarakat. Pemuda ieu teh pinter bisnis jeung terpercaya. Dicobaan ku Siti Khadijah. Yang kersa micalan ece cenanya mangga lah 50-50 lah 50 jam 50 jam ece. Ternyata pas kembali batina leuwih ageng daripada yang diprediksikan. Karena Siti Khadijah terkesan, Siti Khadijah da ulah 50-50 kangge ujang 70 kangge ece 30. Tak terus belajar sehingga 5 kali Nabi perangkat
berdagang atas nama Khadijah, sehingga Khadijah yakin bahwa pemuda ini adalah pemuda yang bisa diandalkan, bukan hanya karena kesolehannya, bukan hanya karena parasnya dan tutur katanya, tapi dia mampu mengelola harta kekayaan Khadijah. Akhirnya nikah. Nah, Rasulullah teh ibu, bapak, ampun paralun kade ulah ngabayangkeun Nabi teh nyalindung ka gelung. Terang di dia nyalindung ka gelung. Jadi nyalindung ka gelung teh dibiayaan ku pamajikan. Terang nu mawi ieu rahasia, bapak-bapak pa menuju ngobrol. Sok ieu urang neangan Khadijah. Nya janda kaya yang bisa dimanfaatkan untuk dakwah, kekayaannya untuk apa? Catat. Nabi mah lain juga sinetron. Kan dina sinetron aya pemuda kaset miskin di kampung datang ka kota katabrak ku janda tua, perkenalan kawin teu. Nabi itu yang membiayai Khadijah. Kabayang pami Nabi sebagai suami anu punya kewajiban menafkahi keluarga, tiba-tiba dinafkahan ku istri. Di mana harga diri Nabi sebagai suami, Pak? Ketika kita menjelaskan bahwa Nabi itu diangkat ekonominya ku Khadijah, Nabi dijamin ekonominya ku Khadijah, kita sedang merendahkan derajat Nabi sebagai suami. Nabi yang menafkahi keluarganya itu, Pak. Karena dalam Sahih Bukhari Nabi bilang Khadijah itu yang memberikan seluruh hartanya ketika orang lain menahannya. Catat, ketika orang lain menahannya. Di mana? Di boikot si Abi Thalib 3 tahun sebelum hijrah. Ketika musyrikin Quraisy mengembargo, ngaboikot kaum muslimin di bukit si bin Abi Thalib. Tah, Siti Khadijah teh masihkeun hartana teh di dinya. Sanes ti awal Nabi yang menafkahi, Pak. Ya, ini penting menyuguhkan Rasulullah dalam kondisi yang sebenarnya. Nabi teh kaya raya, ulah dibayangkeun Nabi teh gular goler uleumna teh. Dina hadis riwayat At-Tirmidzi saur Siti Aisyah, tidak ada yang lebih disukai oleh Quraisy kecuali ranjang di kamarnya. Ketika Nabi sumping ke Madinah, pulang di bumi Abu Ayyub Al-Ansari. Rasulullah, ranjang yuk. Tegaduh ya Rasul kayak orang tarusin ke Pak RW cenanya. Aya nu masih ranjang min sajin. Sajin itu kayu impor India. Mangga dihibahkeun ka Rasulullah. Saur Siti Aisyah, di ranjang ini Nabi biasa tidur, di ranjang ini Nabi wafat, dan di bawah ranjang ini Nabi dimakamkan. Jadi dina ranjang Pak Rasulullah teh kulemna teh teu gular-goler. Kabayang maknya Nabi gular goler. Kabayang Pak upami Nabi balangsak hek teu nyontohan cek Rasulullah sodaqoh, hek Nabi teh sodaqoh da miskin kumaha cek masyarakat nitah we gitu kan. Nabi yang mencontohkan. Nu bawi Nabi teh beung. Nabi teh beung. Nabi teh beung. Beunghar sok sing semangat menyampaikan Nabi itu kaya. Nanti materinya saya kirim ke Kang Ajengan Asep. Silahkan sampaikan kepada umat, ngarah umat ka motivasi meningkatkan etos kerja, ngarah baleunghar bapak-bapak sing semangat ketika bapak angkat di bumi keluar mencari nafkah yang halal. Sing yakin Pak, setiap langkah bapak fisabi talabu halalin wajibun kata Nabi. Mencari nafkah yang halal teh wajib seperti wajibna melarian ilmu. Hadirin rahimakumullah, sakitulah anu tiasa kami hatur. Janten hiji cintai tanah air urang, tanah air urang Indonesia, tanah air urang Sindang Laya. Yuk cintai, doakeun supaya Sindang Laya aman, supaya Indonesia aman, tentrang nyaman. Kedua, yuk urang contoh Nabi sebagai suami yang paling baik memperlakukan istri, suami yang etos kerjanya tinggi, suami anu henteu berpangku tangan, mempunyai kewajiban menafkahi istrinya. Para istri, contohlah istri terbaik Khadijatul Kubra. Hiji naon cenah Bu? Pandai merawat. Dua, pandai melayani. Tilu, pandai menenangkan hati. Sakitu nu tiasa kapihatur. Sanes ari panjang datos suami, sareng diulah dilateuin ari ceramah di Sikapok. Sakitu pamitan ibu bapak, hapunten tina sanes kantan kalapatan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.